semua umat manusia di alam dunia ini percaya akan Kholiknya, cuman yang membedakan itu Allah yang mana gitu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana wa lakum futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat minal mahdi ilal lahdi. Wa qala an-nabiyyu aidan, ad-dunya'u mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Al-hadis, wallahu a'lam bishawab. Puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, salawat salam mugia tetap terlimpah curahkan ke baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, sahabatnya, tabi'in tabi'atnya, dan semoga tak lupa kepada kita semua sebagai umat, dengan harapan semoga kita semua mendapatkan syafaat dari beliau di hari kiamat. Amin, amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati Ketua Majelis Ta'lim Sakinah DKM Al-Barokah Komplek Matahari Stella, dan semua yang hadir pada kesempatan ini, semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberkahi pertemuan kita dan tidak semata-mata kita bubar lagi kecuali mendapatkan ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Sesuai tema pada kajian pertemuan ini, yaitu apa tadi teh? Muhasabah diri, menerima dan memahami kita sebagai makhluk ciptaan Allah. Wios campur sunnah, wiosnya ada orang dia lah. Yes. Ya. Beli abin apa lelol bahasa Indonesia. Tapi ayatnya khusus wanita, oh khusus ibu-ibu. Mohon, hari bapak ya? Oh pengecualian, kecuali abdi seringnya gitu. Tadi teh asa-asa Kang, maksudnya pada nyanak ngajak kerencangan nupa megat supaya saya wartos gitunya, aya rencang abdi gitu. Bro kegebegane sok sintaya diri. Baik dah alhamdulillah. Sok keung ibu-ibu unggul deh.
Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana tadi kita melihat tema pada pertemuan ini, yaitu muhasabah diri, menerima dan memahami kita sebagai makhluk ciptaan Allah. Allah Subhanahu wa taala sebagai Khalik, dan kita salah satunya, manusia itu salah satu daripada berbagai macam makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Naon cenah kanggo referensina, kanggo memahami ieu, yaitu ayat Al-Qur'an yang tadi saya bacakan dalam mukadimah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ibu sadaacan orang mengenal atanapi memahami tugas orang sebagai makhluk, terlebih dahulu orang memahami heula saha khalik, saha makhluk. Saha khalik, pencipta orang sadayana teh Allah Subhanahu wa taala. Allah nu mana? Allah nu mana, Bu? Allah nu mana? Ni asa-asa kade Allah nu bisi pagentos jeung nu di bumi. Allah nu ngagaduhan sifat naon? Allahu Ahad, Allah anu sahiji, Allah yang maha tunggal, Allah yang lam yalid walam yulad, tidak beranak dan tidak diperanakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, teu aya anu ngamisilan, teu aya nu nyarupaan ka Allah Subhanahu wa taala. Kadenya di setaacan urang anu muhasabah diri sebagai makhluk Allah, kenali heula Allahna, disebutna teh ma'rifat, ilmu ma'rifat. Allah nu mana anu ditekadkeun ku urang teh? Allah yang mana yang kita percayai itu? Ya. Bisi pagentos naon margina? Sadayana umat percaya ke Allahna. Semua umat manusia di alam dunia ini percaya akan Khaliknya, cuman yang membedakan itu Allah yang mana gitu ya. Ya Allah itu halus yang muwaqi'un lil waqi'i, yang sesuai dengan buktinya. Jangan sampai kita mempercayai kepada Allah tapi Allah yang kita imani, Allah yang kita tekani itu tidak sesuai. Seperti apa? Maaf aja ya. Ini kita kan kajian orang Islam, muslimin muslimat. Seperti ini. Yang lain juga percaya sama Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah yang mereka imani, Allah yang mempunyai anak. Allah yang mereka imani, Allah yang mempunyai keluarga. Nah, makanya kita sebagai umat Islam harus meyakini dan memakrifatkan, ya, harus mengetahui Allah yang mana yang harus kita yakini, yaitu tadi Allah yang Maha Esa, Allah yang Wahid, Allah yang laisa kamislihi syai'un. Ya. Nah itulah Allah yang kita yakini. Allah nu kedah kurang diimani, Allah nu kedah kurang diketahui. Supados naon? Supados urangna tambih-tambih kaya kita. Ya. Bisi kieu Bu, urang disebutna teh naon, urang mah sok tahu cenah nya. Nyarios ka Jakarta ieu palenyeng kawetan tepi moal. Bade ka mana? Oh, da abdi mah bade ka Jakarta iraha enjing. Dinten Ahad ai palenyeng teh ka ditu ka Cicaheum terus ka itu ka Garut. Dugi moal. Moal ka itu kawetan. Ya. Padahal dicarioskeun ku urang naon? Jakarta.
Padahal mun kieu mah misalkan bade ka mana ibu, bade ka Jakarta, beut kalawi panjang upami naik bisnya, beut jurusan Jakarta leres eta. Berarti tujuan teh ka Jakarta. Tapi kitu ibaratkeun. Urang hanas dicarios-carios Allah tapi Allah ditegakkeun ku urangna teu akur jeung buktosna, lain Allah nu samistina da kitu. Nya, tah disebutna teh ilmu tauhid. Nya, ilmu tauhid. Nah, wa masih wallahi, dan semua perkara selain Allah makhlukun, yaitu makhluk. Tak urang teh ayeuna sebagai makhluk Allah. Wa masih wallahi, perkara selain ti Allah subhanahu wa ta'ala eta namina teh makhluk. Ai makhluk naon wae pokona mah salian ti Allah makhluk we. Urang makhluk, binatang, tumbuhan, ngan ke aya makhluk teh aya makhluk anu berakal, aya makhluk nu tidak berakal, aya makhluk anu hidup, aya makhluk anu teu naon teu hidup. Makhluk hidup, makhluk teu hidup. Aya makhluk hidup, aya makhluk nu sakapeung hidup, sakapeung paeh. Naon sok? Aya teh teh. Eta sadayana ge makhluk Gusti Allah. Urang ngayoskeun tari atuh sadayana makhluk mah berarti urang teh sebagai naon? Urang ge sami sebagai makhluk, ngan cuman sebagai makhluk disebutna teh hayawanun nakti urang mah Pak. Disebutna teh manusia mah hayawanun nakti, makhluk hidup yang berakal dan bisa berbicara. Kelebihan urang sebagai makhluk yaitu diberikan akal yang sempurna, disebut nanti akal goriji bu. Yang disebut nanti naon cenah? Akal goriji. Tari akal tobi'i mah bu punten sadayana bisik ieu ya. Kan geuningan cenah makhluk lain ge dipasihan akal. Nya hewan dipasihan akal. Leres teh. Punten sok ninggal teh anak ucing. Masuk ninggal ucing, da ucingnya ai domba mah dia teh aya pakinten. Ucing mah pasti aya di digenya. Sok diparatoskeun teh ucing, upami orokan melahirkan anak ucing. Cik pernah teh aya sakola supaya ucing tiasa nyusu ka indungna dipagahan heula gitu ku urang teh tah ieu nen mamah teh henteu. Atawa langsung we tiasa. Tah eta berarti cing cirining naon? Cing cirining berakal. Leres teh. Nya, cing cirining berakal. Urang gaduh merangkali disakolakeun heula ge supados tiasa nganen ka urang. Henteu, dogoronyol eta. Jadi dipagahan heula teh neng kudu kieu gitu dinyot-nyot gitu henteu. Langsung ge tiasa. Eta teh mah eta teh disebutna teh akal. Ngan eta teh disebutna akal tabi'i. Ya, akal tabi'i. Tos watekna we kitu. Ya. Sudah jadi tabiatnya akal tabi'i. Akal tabi'i tidak menjadi patokan bahwa akal tersebut adalah akal yang dimaksud makhluk berakal. Dan itu mah akal biasa. Disebutkan makhluk berakal mah mulai dari akal gorizi. Akal gorizi itu akal dari hasil pemikiran. Nah ini yang mau kita bahas supaya kita bisa muhasabah diri. Tuh. Ya, berarti kita itu harus punya berakal gorizi dulu. Di mana atuh sumberna sangkal urang bisa berakal gorizi? Nyaeta taya deui iwalti thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Mulaina aya akal teh tina ilmu matak wajib ibu milari ilmu mah ibu bapak ge sadayana sami milari ilmu mah ya da bapak-bapak ge aya nya di dieu kajianna alhamdulillah asal aya we kitu abi mah teu naroskeun sering teu naroskeun seueur teu aya tos aya mah ya alhamdulillah. Naon margina punten Bu, mungkin punten bapak ibu upami ngantunkeun salat nya henteu salat merasa dosa teu
merasa dosanya. Teu puasa, teu saum, merasa berdosa enggak? Tidak zakat, merasa berdosa? Coba Bu tanya, kalau tidak ngaji, pamit teu ngaos sok taroskeun. Ngaraos dosa teu pamit teu ngaos. Eta teh rata-rata teu ngaraos dosa. Tidak merasa dosa bahwa tidak ngaji. Ya. Sudah terbiasa di mana-mana itu sanes di dieu wae sanes. Maksudnya sanes ngaoskeun di dieu mah percanten. Sami lah yang di ditu. Punten, Ibu Bapak sadayana, ketika seseorang meninggalkan sholat, ada iman dalam hatinya, dia merasa berdosa. Ya. Tapi umumnya sekarang, walaupun punya iman, kalau meninggalkan pengajian, tegasna mata ngaos, asa teu dosa, asa maklum. Ya, ibu-ibu sibuk maklum, sibuk. Bapak-bapak sibuk maklum. Jeung deui Pak duka di dieu mah upami di ditu. Mah di ditu. Anak SD mau ke SMP teh karena punya sertifikat berhenti ngajina teh. Masuk SMP teh atos saya tarang ngaos di ka madrasah, duka di dieu mah. Sami jiga namanya. Sami wae teh jiga nama. Ya, merasa udah cukup. SD kelas 6 dapat sertifikat kan namanya. Dapat sertifikat dari madrasah, sertifikat ngaos eta teh atos teh aya deui SMP teh. Ya. Teh aya deui ngaos. Padahal mah talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Talab ilmu teh wajib ka sakur-sakur muslim, pamegat sareng muslim, istri sadayana istri pamegat tidak terkecuali. Tiiraha minal mahdi ila lahdi timimiti aisan dugikeun kaliang lahat. Ya, wajib ngaos teh. Dan usahakeun ngaos mah teu tiasa enjing-enjing atuh siang, teu tiasa siang atuh sonten, teu tiasa sonten atuh wengi, teu tiasa wengi subuh. Teu tiasa subuh siang. Kumaha we carana eta mah? Leres teh Bu? Teu aya alasan sarasna. Ya, teu aya alasan. Cenah eta Ustad abdi teh upami ngaos Allah da capek atuh uih damelnya wayahna we lah. Saha si jalmana? Siapa orang yang tidak capek di alam dunia? Semua merasa capek, leres teh Pak. Ya. Dan dunia mah sanes tempat senang Bu. Dunia mah sanes tempat santai-santai. Dunia mah sanes tempat bergembira sanes. Cuman tempat mencari kesenangan, cuman tempat mencari kebahagiaan. Teu aya nu senang di dunia masuk karoskeun ka sasaha ge. Ya. Dari dunia mah cuman naon? Cuman gurur. Gurur teh cuman satu tipuan nu kedah ku urang ditelaah. Siga senang pada riweuh. Dunia mah naon margina? Apa tujuan urang? Tujuan kita itu akhirat. Ibu hayang cicing di dunia salamina hoyong ka surga. Berarti eta teh satu gambaran bahwa dunia itu tidak selamanya. Berarti dunia teh sebagai modal kanggo tiket lebet ka surga. Lamun hoyong ka surga di dunyana cing naon? Cing sae supados jalan-jalanna tetep ka surga. Da moal mungkin ka surga di dunyana pinarakaeun mah. Terus teh ka mana jalan ka surga teh tah sapertos ayeuna pangaosan, Pak. Keneh urang cek bunda tadi cenah postad tadi ulem di ulem tapi tadi wios da geus kumaha gitu di mana-mana geus sami pangaosan ya. Ta ieu teh mudah-mudahan sing janten wasilah turunnya ridho Allah Subhanahu wa taala khususnya pada warga RW sabaraha teh? RW. Oh iya mah lebetna Manggahang ya, bukan Balena. Bojongsari. Nah, itu salah lieur teuing. Oh, kabagi dua ka ditu. Oh, Manggahang ka ditu. Oh, ieu ka dieu Bojongsari. Oh. Kumaha ieu jalmina teh? Jalmina mah sami. Nu sami. Gusi gitu aya nu ka Manggahang rada hejo gitu teh. Gusi gitu. Oh, kitu nya.
aya kitu nya mudah-mudahan lah sadayana ge deuk orang Mangahang deuk orang Bojong Sari cing soleh solehah we beres teh. Nah dari ka ditu mah teh aya misalkan ieu jurusan mana oh ieu mah di Bojong Sari oh teh cenah ka dieu ka surgana teh sami we kitu dan pasti mah jalan ke surgana tah salah sawios teh pengajian. Mudah-mudahan istiqomah dalam kajian-kajiannya baik yang mingguannya, hariannya maupun bulanannya ya insya Allah. Kembali kepada tema kita muhasabah diri. Kita sebagai makhluk, Allah sebagai khaliq. Apa tugas kita dan apa hak Allah? Ayat tadi diterangkan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Tidak semata-mata kami ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Allah. Sakitu eta Bu. Ya. Kanggo muhasabah diri tugas urang di alam dunia teh naon atos we ibadah. Di piwarang naon deui cenah selain di alam dunia sok pilarian. Ya. Insya Allah ibu pelarian di piwarang naon di orang di alam dunia. Dan cuman hiji we Pak. Cuman ibadah. Timbul pertarusan. Nah atuh cenah ibadah mah urang teh nya harus selalu di masjid. Kudu selalu siga kieu tolab ilmu, siga harus selalu dikir, harus selalu kumaha nu ibadah teh sanes kitu maksudna nya. Da ibadah teh punten Ibu catat. Ibadah teh aya mahdoh, aya ibadah ghair mahdoh. Tadi deui, ibadah teh aya ibadah mahdoh, ibadah ghair. Naon ibadah mahdoh? Ibadah mahdoh teh nyaeta kewajiban kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti naon? Salat, saum, zakat, ya. Haji, umroh, teh ibadah mahdoh ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang kedua, ibadah ghair mahdoh. Ibadah ghair mahdoh kadang-kadang ibadah sesama manusia. Ibadah sesama makhluk. Ya ghair mahdoh teh. Ya. Tapi moal tiasa eta sampurna ibadah urang punten moal sampurna ibadah urang baik mahdoh maupun ghair mahdoh kecuali kita mau mencari ilmu gitu. Ibadah mahdoh salatna nyawayahna kudu diajar salat anu leres-leres. Sallu kama raaitumuni usolli kata Nabi. Salatlah kalian seperti kalian melihat saya salat gimana. Saur Nabi teh kitu. Ya ulah ayeuna salat kumaha urang teu tiasa. Salat ge kumaha Nabi we. Ya eta teh dipiwalirina teh nyaeta dina ilmu. Bilari urang keur tolab ilmu kumaha sih salatna Nabi teh derek kitu mah nya. Baik anu sok dintenanana di dieu pilarian ilmuna kumaha sih salatna Nabi teh gitu. Ayeuna saumna kumaha sih tata cara saum teh? Naon anu ngabatalkeun saum? Naon sunahna saum terus dikaji. Ana zakat kasaha wae sih masihkeun zakatna? Naon syaratna zakat terus diaji. Eta disebutna teh ibadah mahdoh. Teu tiasa lamun urangna teu nganggo Betul. Terus ayeuna kumaha misalkan urang kanggo ghair mahdohna sapertos punten Ibu, urang ayeuna dina muamalah sehari-hari, dina rumah tangga sehari-hari. Makana dina ilmu ke aya namina ilmu fikih, dina ilmu fikih teh aya 4 bagian ilmu Bu. Ilmu fikih, ilmu Islam, 1 ubudiyah, 2 muamalah, 3 munakahah, 4 zinayat. Dalam ilmu fikih teh naon cenah? Hiji ubudiyah, 2 muamalah, 3 munakahah, 4 zinaya. Jantan upami urang nyarioskeun ngaos naon di Masjid Al Barokah teh eta urang ngaos ngahanca fikih da geus bisa wudu mah. Tos tiasa abi mah salat mah nya ilmu fikih teh sanes eta wae Bu.
ilmu fikih teh nya eta mah disebutna dan tadi ubudiyah eta mah kanggo salat zakat puasa nu ka ditu mah ubudiyah aya deui nu sebatkeun muamalah dina ilmu fikih teh naon we cenah muamalah teh punten di dieu ibu aya anu mata pencaharianana icalan aya nu mata pencaharianana sebagai karyawan aya nu sebagai ayeuna misalkeun naon jasa aya da eta teh diatur Bu disebatna teh fikih muamalah itu teh Pak muamalah misalkan ieu ya abdi bade icalan nya kumaha sih carana jualan anu benar menurut ilmu syariat eta diaturna teh fikih muamalah itu. Jadi punten Ibu, upami ayeuna Ibu misalkan contoh misalkan berdagang dianggo aturan muamalahna punten dagangna teh ibadah bentukna dunya tapi asli nama akhirat Ibu gitu kenging artos ongko ka surga ongko enaknya ya. Jadi itu kanggo supados urang paham bahwa ibadah teh sanes di masjid wae sanes ibadah. Pan urang mah Bu soleh teh di masjid we nya. Di bumi mah henteu soleh. Adi teh kitu dan itu mah nya tah urang ditungkul Bu. Solehna teh lamun jeung abdi we kieu tah kare ditarariung gitu. Dan datang ka bumi haredag. Adi dia kumaha di dia istri di dia. Sami deh. Katanya soleh teh sanes di masjid tungkul di bumi ge kudu soleh soleha itu di jalan ge kudu soleh di kantor ge kedah soleh di mana-mana wae kedah soleh dan soleha naon margina pan urang teh tuju ibadah tujuan urang di alam dunya teh ibadah angkat ka kantor kedah ibadah urang di jalan ibadah gitu tah supados terang tata cara sumpados urang ayeuna non segala kegiatan janten ibadah tadi teh kedah nganggo ilmu nya da nganggo ilmu contoh Bu punten contoh misalkan upami ya manya upami ibu menak artos di jalan cik abdi bade naros ka urang dieu ka urang komplek ka di lembur mah duka di lembur mah sok dikieu tah Bu cenah di lembur di lengkahan di lengkahan ya geus kitu halal cenah duka di dia mah cik abdi bade naros upami ibu seandaina menakan artos di jalan 100.000 weh lah cik bade dikumahakeun siga nu leres padahal salah cing sok saha deui pami menak di jalan artos 100.000 welah tong waka agengnya dari menakan artos 1 juta mah jarang. Kalau misalkan 10 juta mah jarang nya. Paling 1.000 dan 2.000. Misalkan nya rada ageng meusan 100.000 weh gitulah. 100.000. Cik kinten-kintena eta teh punten bermasalah atawa napi henteu. Tah otomatis lamun bermasalah hiji urang bisa jadi ibadah pisurgaeun, 2 bisa jadi pinarakaeun. Padahal duit 100.000. Kumaha atuh carana? Tah wayahna dina fikih muamalah. Eta teh dina fikih muamalah disebutna teh luqotoh. Naon cenah? Luqotoh. Berarti luqotoh teh naon? Melak artos. Luqotoh teh melak artos sanes luqotoh teh barang-barang pendagang. Yang mah contona melak artos teh ya berarti menakan naon wae sifatna barang eta teh luqotoh contoh ieu mah eta teh salah sawiosna nya da moal tiasa kabahas ku waktos nu samporeun kieu mah memang kedah dikaji terasnya contoh eta mah kitu nya menakan barang di jalan namina teh luqotoh. Tah dina Islam aturan syar'ina contoh menakan artos 100.000 carana teh Bu carana eta teh disalabarkeun. Naon cenah disalabarkeun bahasa Indonesia naon disalabarkeun? Hah? Diumumkan. Di mana tempatna diumumkan?
Hiji di tempat nemukeunana pasiannya plang. Dua di tempat-tempat umum tapi ulah di masjid. Ulah di masjid misalkan kieu ya Bapak DKM nya esok aya Jumatan di depan teh. Oh tayanya upami Jumatan di mana? Oh paling itu nya. Misalkan sate acan Jumatan diumumkeun tah eta teh Bu siga sae padahal awan. Naon margina Rasul sangat tidak suka halayak dunia disebut-sebut di dalam masjid. Tosnya di luar we. Ya. Benten sareng kieu ari mah ngobrolkeun akhirat ngan bentukna dunya teu naon tah mah. Sapertos kieu ngobrolkeun masalah doma tapi kanggo kurban da sanes ngomongkeun dunya eta mah, tapi ngobrolkeun akhirat kan bentukna doma gitu. Aya mah punten nu kaicalan artos di jalan diumumkeun di masjid. Tah eta teh Rasul mah paling bendu teh. Ya, kumaha tuh carana? Tong di masjid, di lawang masjid, di ditu di luar. Tah kitu carana. Tah eta ibadah teh punten Ibu, nyalabarkeun teh ibadah teh gitu. Nyalabarkeun teh mengumumkeun teh ibadah, tah ibadah guer mahdot teh sapertos kitu, contoh tontonan teh. Nya, menak di jalan sangkan jadi surga kumaha? Tong ditilep. Menak di jalan, nah itu Kang Baso balikeun di baso. Wah, eta mah nya pinarakan Ben, Ustadz, yang jadi pertanyaan, sampai kapan kita harus mengumumkan uang tersebut? Nah, dalam ilmu fikih ada perkiraan. Kalau galibnya, umumnya orang tersebut lupa akan uang tersebut berapa lama, berarti lamanya menyebarkan itu selama itu. Sekarang dia Bu. Ibu leungit artos 500 kinten-kinten sabaraha mingon haneueulna 500 perak mungkin mau 1.000 500 perak deh lah cik kinten-kinten upami ical 500 sabaraha tahun misalkan emutna haneueulna merasa haneueul gitu kan moal cenanya sabaraha menit 2 menit punya duit mana duit 500 saya misalkan gitu. Nah dina ilmu fikih selama itu kita menyebarkan misalkan 5 menit ge damang 500 perak mah akan malah gitu. Tah berarti ibu teh nyebarkeun teh selama 5 menit perkiraan. Ya artos saha sebarkeun pamitos teh aya wae tos teh aya wae tiasa eta mah bade kana kencelengkeun mangga gitu. Ulah langsung siga tadi. Aya artos bus kana kenceng ulah. Siga saya padahal orang doraka, Pak. Itu. Tapi sebarkeun lah tos disebarkeun perkiraan ye 500 perak aja mah 5 menit ge damang hatinya ya. Tos 5 menit masuk kana kenceleng teh sawios. Ya. Atanapi dianggo heula ku urang teh sawios. Atanapi kasahakeun heula teh sawios ngan ke upami anu naroskeun gentosan. Tuh. Ana naik deui misalkan 1.000, 1.000 mah jigana sajam ge damang manahna teh. Ya. Jigana mah kaubaran 1.000 mah kaburu diolok ku si bapana dibere 5.000 ge cageun misalkan gitu. Oh sajam atuh. Kumaha mun tadi 100.000 cik abi bade naroskeun upami ibu ical 100.000 biasana punten damangna manah urang misalkan ical 100.000 misalkan sabaraha lami tapi menaroskeun teh kitu. Ting sok seminggu sehari lupa. Seharian tak berarti galibna misalkan orang yang kehilangan uang 100.000 biasanya ya, terhibur hatinya itu dalam waktu sehari semalam, besoknya udah lupa. Berarti patokan dalam ilmu fikih kita menyebarkan uang tersebut berarti sehari semalam. 100.000 teh di dia sebarkan antep si saha nu ieu artos saha nya tah tos sehari semalam teu aya wae tiasa bade ka masjidkeun mangga bade dianggo heula ku urang mangga tapi engkin
digentosan atau napi pasikeun lah ka fakir miskin nu ieu tapi engke pamain naroskeun gentosan. Tah kitu carana teh. Ibu berperilaku seperti itu sama seperti kita wiridan di masjid. Sama seperti kita sholat sunat di masjid. Sami wae eta teh. Nyelebarkeun eta teh merupakan sanes ibadah gitu. Teh eta goer mahdoh teh sapertos kitu. Nya nu diuruskeun artos padahal jadi surga. Tuh eta goer. Tuh. Nya. Kumaha cenah Ustaz upami menakanana sanes artos. Nah, cingso kabi bade naroskeun ya. Di jalan menakan misalkan roti. Ya, cikinten-kinten pada dikumahakeun. Ibu nu dipengker ka kuping, kedengaran enggak, Bu? Cik, pada naros ka orang kompleks Stella, upami urang nuju mapah tiluan aya roti hiji kira-kira pada dikumahakeun. Cik. Udah diantep wae. Dicanak we dan dicanak we ku tiluan isin dicanak. Rotina hiji, coba mun tilu. Gina hiji wah mun tilu mah upami hiji. Mun saroda. Moal ge atuh menaka ai saroda mah sanes melak kata mah ibu. Icalan saroda. Ieu cenah abi menak roti saroda atuh saroda mah sanes menak eta mah. Sanes menakan roti eta mah meunang nyanak batur. Ya. Jol giriwil saroda abi cenah ieu nemu roti. Ya, upami sapertos makanan kitu, upami makananana saking kentena misalkan sadinten teh matak basi, sadinten teh hancur, rusak, tiasa ibu dituang heula ku urang. Carana teh kitu. Nya, atanapi moal aya menakan kitu mah jarangnya. Belum 5 menit. Belum 5 menit. Misalkan dia ya pami di ditu mah di Cikares biasana punten patuker balanyaan. Ya, ka pasar gitu nya. Beut gitu nah haji aya cau gitu. Cau nu saha gitu. Na keresek aya haji aya langkungna cau tapunten disalabarkeun ka saha salabarkeun ngan upami sapertos kitu tiasa pilihan Bu tiasa ngantosan dugikeun ka ayeuna cau lamun diisukeun buru tuang heula we ku urang tiasa tapi dengan catatan bilih aya nu naroskeun cau gentosan naon margina abong-abong urang ieu barang nu sanes teh nya mata kedah nganggo ilmu teh barang nu sanes mentang-mentang dateng yang dituang ku urang teu sadayana kitu misalkan kieu aya tuangan dia lamun misalkan disalabarkeun ku urang tos samingon cik kira-kira Bu mangpaat teu tuangan eta henteu batak biasa dina ilmu fikih mah tuang heula tapi bari salabarkeun saha nu ical gehu mana ibu abi nu ical gehu tos dituang ku abdi digentosan maksudna mah gitu. Naon margina punten nyalabarkeun gehu tos saminggu. Cik kira-kira ibu. Ya gehu. Nangis kieu gehu teh. Atuh geus samingon nyalabarkeun gehu. Tah matakna pentingna ilmu teh kitu. Tuang heula ku urang ibu. Tuang heula ku urang tos kitu salabarkeun nya. Saha nu gaduh anu kaicalan gehu, saha nu kaicalan naon-naon tangke gentosan. Tah kitu eta teh barang nu kotoh. Ibu punten nuangna ngagentosanana nyalabarkeunana eta teh ibadah sadayana oge. Ye, siga nguruskeun gehu padahal mah surga. Tuh. Terus teh gampangnya. Gampang asal dengan ilmuna teh disebutna teh goer mahdomadak mangsulan deui kana masalah tadi urang teh tujuan urang teu samata-mata Allah menciptakan jin dan manusia hanya untuk beribadah kepada Allah Ta'ala. Tujuan orang di alam dunia teh cuman hijinya teh ibadangan cuman ibadah teh berbagai macam dah gitu. Ngertos? Ya. Tak ilmu fikih teh sebutna teh muamalah salah satuna eta teh. Ya, ilmu dagang naba. Misalkan urang ayeuna zaman naonana teh investnya eta teh diatur dina ilmu fikih Bu sadayana disebutkeun syirkah ya mun urang mah investasi eta teh syirkah punten Ibu siga nu dunya bisnis padahal jadi ibadah siga nu urang ngalabati padahal jadi surga
asal tahu carana dah kitu. Matak tetap kembali da tujuan urang mah ibadah matak ibu angkat damelna sing janten ibadah. Kumaha atuh carana nya cing saya we. Ya, urang usahana supados jadi ibadah kudu tarang karena tata cara ibadahna. Insyaallah. Tah sebutna teh muamalah. Aya deui ilmu fikih teh disebutkeun ilmu munakaha. Munakaha teh ilmu pernikahan. Ti mimiti urang bade nikah, nebikeun ka urang menjalani pernikahan, nebikeun ka saatosna nikah, eta teh diatur sadayana supados jadi ibadah sadayana. Jadi ibadah. Punten, urang dek milari punten ibu paheula gaduh mantan. Gaduh mantan teh abi narasi. Gaduh mantan sadayana ge caroga ibu teh mantan kabogoh teh. Ngaharulang apaan caroga ibu teh mantan kabogoh ibu eta teh. Dayana mah lain kabogoh deui leres teh. Eta teh mantan urang. Ngan nyaroskeun caroga urang apa. Ti mimiti punten munakaha ya. Ti mimiti urang bade milari pi carogieun, nepikeun ka ayeuna tata cara urang menjalin hubungan, nepikeun ka ayeuna tata cara urang pernikahan teh disebutna teh ilmu munakaha. Supados jadi dunya anu rupa dunia jadi akhirat teh kedah terang dan carana. Ya, sepertos dina urang dina ilmu syar'i disebutkeun aya khitbah. Ya, kade ulah disamikeun khitbah jeung tunangan umumna teh kengeng. Supados jadi punten ngakhitbahna teh jadi surga mah. Padahal mah urang teh punten keur nalikeun ka asih ka cinta urang ka pasangan urang siga dunya siga nu bobogohan padahal mah ka khitbah tuh jadi surga eta teh. Gitu. Cinta dajarana urang mun bade nikah kudu kumaha nya nikahna ge jadi surga saatosna nikah ge kumaha tata carana hak jeung kewajiban istri nya hak dan kewajiban suami sadayana punten rupana siga dunya padahal ibadah sadayana gitu. Nah kembali kana tadi tujuan urang teh ibadah. Ibu tos terang kana hak dan kewajiban urang sebagai istri. Cek naon hak orang punten bu. Hak orang naon sih? Hak kita sebagai istri apa? Hak ada hak dan kewajiban. Salah satunya kita dinafkahi. Di apa? Dilindungi. Apalagi coba satu dinafkahi, dua diacukan bu, ya diacukan. Tilu dibumian, ya opat. Hiji dinafkahi artos tuangan leuteunnya, dua diacukan, tilu dibumian, opat. Tah anu kedah teh nyata urang teh boga hak teh nyata dibina di ilmuan. Punten ibu teh sanes kewajiban abdi ngaos teh kudu nama ibu teh jeung bapa ngaos mah. Ulah jeung abdi da abdi mah teu gaduh kewajiban punten. Narasumber Ustaz Wahyu da abdi mah teu gaduh kewajiban magahan ibu teu gaduh. Nu wajib ayeuna magahan ibu mah caroge ibdu. Abdi mah teu gaduh kewajiban. Upami punten orang setela ibu-ibu teu tiasa salat moal nyalakeun ka abdi moal nyalakeun mah ka carogena moal ka abdi. Alah kumaha tah? Ibu pernah teh dipagahan caroge ku caroge dipagahan salat pernah? Tah can. Wudu. Bios jujur ge bios. Kadang-kadang jujur menyakitkan. Karena terlalu jujur jadi sakit. Pernah dipagahan punten ibu kita diberi pengarahan tentang wudu sama suami? Belum pernah. Salat dipagahan gitu tata diperhatikan salatna bisi salah. Jarang. Mengingatkan aja toh salat teh acan gitu. Kumamun urang ngabohong. Jog-jogna salaki urang.
gitunya. Tah punten ibu, nu wajib ayeuna marios wudu ibu, nu wajib ayeuna punten sanes sekedar menyuruh, tapi membenahi dan memeriksa sholat ibu itu bukan ustadz tapi suami ibu. Alah kumaha tuh, paling si bapak mendatacan kantos. Ya, tah upami ayeuna caroge ibu tersempet baik eta mah karena kesibukan atau bahkan mungkin maaf aja ya karena keterbatasan ilmu suami kita. Nah, ada kewenangan suami tersebut tapi dengan catatan harus mengizinkan istrinya mencari ilmu. Diwidian teguh caroge urang? Si bapak ngawidian ka urang pengaosan. Alhamdulillah. Tah punten tah ieu kieu kewajiban suami teh gugur gara-gara ibu kersa ngaos. Alhamdulillah. Sayang teh ka suami kita sayang. Nya karunya jabat capek, jabat naon. Ya, tak urang teh bu punten kersana ibu ka pangaosan teh ieu teh keur ngalubarkeun caroge urang tina kewajiban mendidik urang. Itu ya, eta hak-hak ibu. Bapak da abi teh saur pausat oge da memang bapak teh wajib ka abi teh manggahan ikro. Sok atuh abi pagahan ikro hiji we. Ya, bapak teh wajib magahan wudu ka abdi teh. Cenah mah atuh da kumaha bapak teh sibuk sok atuh cenah ka ditu lah ka pangaosan iraha wae ngaos teh. Da tiap dinten ana mah ngaos teh Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu terus we bolak-balik ngal dinten nya sok we atuh cenah mah. Keun tah ieu bekalna ti bapak dibekalan gitu. Sok dibekalan tara di bapak. Mun pami ngaos. Oh tara. Bapak kita saur pausan rayu ke kedah dibekalan anu mah ngaos teh. Naon margina da geuningan kewajiban bapak ngaos teh ka abdi teh magahan teh da ustad mah teu wajib gitu. Ngan ku sabab bapak ayeuna aya kesibukan wayahna bapak kadang hijinan abdi ngaos gitu. Mata kitu punten ibu urang teh keur negerakeun rasanya ieu teh ka caroge urangnya. Caroge urang wajib magahan ilmu agama ka urang pek teu tiasa karena kesibukan ayeuna urang keur ngalubarkeunana ieu teh tandana urang nyaah ka caroge nya. Tah eta teh hak-hak urang sebagai terus urang teh punten hak teh di bumian. Punten ibu di bumian teh sanes berarti kita harus dibeliin rumah bukan. Bukan cuman itu nu penting mah urang teh di bumian ku caroge teh. Eta mah bade ngiring kami toha mangga, bade sistem sewa mangga, bade di apartemen mangga, bade di hotel mangga, dan lu penting mah di bumian. Ya. Sanes berarti diberi rumah sanes. Ya. Aya eta mah titik terakhir lah diberi rumah mah. Ya. Tapi da biasana di pasihan nya ngan ieu mah kategori di bumian teh sanes berarti kita beli rumah dipasikeun ka urang sanes. Nu penting mah caroge urang teh ngabumian urang. Mah ayeuna mah ku bapak teh di bumian di hotel salami sataun mangga eta mah. Bebas. Beda di apartemen satauneun mangga nu penting mah urang mah di bumian ku caroge teh. Itu punya. Janten ulah fokus urang teh bahwa di bumian teh kudu gaduh bumi wae sanes. Beda di mana wae bebas. Nu penting mah caroge urang ngabumian urang termasuk punten bilih aya caroge ngajak ngabumian tapi ngabumianna teh di bumi ibu ramana caroge urang teu sawios. Eta tos lubar kewajiban secara ilmu fikih. Ngan cuman upami urangna secara ilmu sosial memang sok rada abotnya, tapi secara ilmu fikih tos lubar kewajiban. Ya. Tah eta urang mah teras ngaacukan teh sapertos urang ayeuna di pasihan acuk ku caroge, tapi kewajibanana cuman setahun 2 kali, Bu. Setahun teh 2 kali. Tiap sasi. Rugi banar atuh teh mah. Sebenarnya ieu kewajiban unggulnya, eta mah bebas, eta mah kanyaas seorang suami mah terserah. Ngan kewajibanana setahun teh 2 kali. Hiji musim hujan, 2 musim panas.
Cuman 2 dah. Jadi punten bilih namanya, bilih ibu tadi pasien ku caroge acuk unggal sasih entong ngadakwa, soalnya kewajiban nama cuma 2. Musim panas dan musim dingin. Itu Bapak cenah itu mah setiap dinten, Bapak sabaraha dinten? Sabaraha sasi sakali, Pak? Kaunangan unggul. Cuman 2 punya, tapi misalkan dah suami saya mah Ustaz dah tiap bulan juga ngasihnya tenanaon, eta mah berarti sayang we tenanaon. Ngan cuman kewajiban mah cuman 2 tetepnya gitu. Ngan bilih ya mah bilih anu satahun sakali tah, namanya nyarios Bu. Setahun sekali lebaran unggul gitu. Nah, Bapak ada geningan saur kajian mah da setahun teh 2 kali, Pak. Ayo Bapak mah lebaran unggul, pan lebaran kan 2 setel, Bu. Memang Bapak mah lebaran unggul, pan 2 setel. Ibu teh meser lebaran teh Bapak mah hadiahan, Ibu mah dipeserkeun 2 setel atau sami wae. Nah, teu naon gitu ge. Nu penting mah 2 we gitu. Ya, ngertos teh? Bilih aya nu langkung teu sawios-wios eta mah kanya caroge urang sing janten ibadahnya, sing janten ganjaran doakeun caroge urang. Ya. Terus deui nu tadi teh wangsulan deui nyaeta kedah ngadidik Bu. Ngadidik urang caroge teh. Eta kewajiban caroge. Hak urang nyaeta dididik. Timbulnya pertanyaan naon bentenna hak jeung kewajiban tah ya nya. Kanggo muhasabah keneh ieu teh. Timbul pertanyaan apa itu hak, apa itu kewajiban. Kalau hak berarti sesuatu anu tiba ka diri urang teu aya ganjaran, teu aya doraka. Tadi hak sesuatu yang ditibakan kepada kita tidak ada sangkut pautnya dengan dosa dan tidak ada sangkut pautnya dengan pahala. Denten hak mah bunten Bu, plus hak mah. Fotos jaya hak teh. Ibu hak dipasihan naon tadi teh acuk. Bapak masihan acuk ka ibu teh berarti eta teh hak ibu tah. Hak eta teh teu aya sangkut pautna jeung pahala, teu aya sangkut pautna jeung dosa. Janten upami ibu dipasihan acuk teh kedu pahala teu? Ibu dipasihan acuk kedu pahala teu? Henteu ibu mah. Anu dipasihan pahala saha? Caroge urang. Ya. Ibu mah teu kadu ganjaran, tapi ibu mah dipasihan. Dipasihan acuk. Jadi henteu dosa, henteu naon? Kita naon? Henteu dosa. Ibu mah henteu dosa, henteu kadu pahala. Plus we eta mah. Ya. Ngankin bisa jadi dosa, bisa jadi pahala. Kumaha acukna? Nah gitu. Hiji bentuk acukna kudu kumaha. Kadua acukna dianggon naon? Tah cuman itu ibu mah. Janten meser acuk mah ibu mah teu gaduh ganjaran. Da eta mah pang meserkeun ku bapakna. Tuh. Da eta mah hak ibu kewajiban caroge berarti anu kewajiban mah caroge urang nu gaduh ganjaran saha? Caroge ibu mah teu gaduh ganjaran. Itu upami ibu hayang gaduh ganjaran dina acuk pamasihan caroge hiji kumaha sok carana nu paling ageng mah punten ibu nu paling ageng di ganjarna teh nya tadi pasikeun deui nya atuh caroge masihan acuk ka urang gaduh ganjaran aya urang nampi acuk di caroge gaduh ganjaran teu upami hoyong gaduh ganjaran pasikeun deui kata tangin nembe gaduh ganjaran ya madak kumaha atuh carana punten tah dina Islam punten ibu kieu teh carana ye Pacan Ustaz paragu asal teu pararugu teh ngoko caroge masihan ka abdi ku abdi dipasikeun deui nya eta nu paling sae nya soalna naon tidak disebut orang tersebut sebagai orang yang baik kecuali memberikan sesuatu yang dicintainya. Nya panorama mah pamimasikeun teh anu punten nya. Cek ibu punten. Upami ibu masikeun anu teresep atawa nepi nu resep urang. Nu
resepnya tata lantanalul birra hat teu kasebutkeun bagus teh teu kasebutkeun sae cuman bager mah bager nggak cuman teu kasebutkeun sae da urang mah masihkeun teh anu teu teu kaanggo tapi eta ge memang dina ilmu fikih kieu carana supados urang kenging ganjaran di mana urang dipasihan acuk nu lami pasihkeun tah eta bakal menang ganjaran. Urang dipasihan acuk gaduh hak, urang oge masihkeun acuk sanajan anu tos tilas minimal sakitu dah gitu. Dan ibu punten ana dina lomari aya 10, bapak masihan acuk hiji berarti 11. Anggerkeun 10 nu hiji pasihkeun. Tah jinten ibu gaduh ganjaran eta mah. Dipus-plus ana mah. Ai tadi mah punten rugil ibu mah. Bapak gengeng ganjaran, ibu teu gengeng ganjaran. Bisi kieu Bu, puntennya abi mangawartosan teh. Ibu di dieu pangrasa teh dipasihan acuk ku caroge, di naon di pasihan naon pasihan naon. Punten anu gaduh ganjaran saha? Caroge punten kumaha upami ka ditu datang ka akhirat, bapak ka surga, ibu cicing. Ingat kumaha sok? Bapak pada ka mana? Bapak mah pada ka surga. Nah ke surga untuk ngajak mama pan mama mah dibere iya dipasihan acuk ku bapak mah masihan acuk ka mama bade ka surga ai mama masihan naon ka bapak henteu pak nya wayahna mama mah bapak ka surga nya dipayun tuh gitu alah kumaha tuh moal diajak ku carogena ge da ibuna teu gaduh amal mata kitu carana teh caroge masihan hiji nu lama minimalna pasikeun. Tah, punten ibu nu lebet ka surga mah lain dipasihan ku carogena, ibu masihanana tah eta nu ka surgakeun mah. Kadadang ka itu teh mama abi bade ka surga, da abi ge bade ka surga, Pak. Nah, mama beda di mana? Pan bapak masihan acuk ka abi nu teh, abi masihan acuk nu tilas. Nya aya tuh ka surga cenah ka itu, datang ka itu teh ai bapak mah surgana luhur, aya ibu mah di handap. Nah cenah bapak abi mah di dieu, dapan mama mah tilas. Ai bapak mah beuteuh ka mama, ai mama mah tilas. Nya wayahna nya atuh punten nu masihan beuteuh jeung masihan telas salima henteu atuh. Nya henteu. Da hargana ge benten nya. Nya terus teh cimol jeung ieu benten kan. Atuh ka surgana ge benten, ibu mah tilas, bapak mah gres tuh. Berarti bapak mah di luhur di mana jeung istrina sanes. Kahar kumaha? Nya ada tadi itu ke daya rencang. Sok teh kumaha? Hayang jeung bapak deui ka ituna kedah sami amalna. Bapak masih anu beuteuh, ibu ge masih anu beuteuh. Eta tah. Tah, atuh maksudna di ai urang kewajiban sebagai istri apa? Yaitu taat kepada suami cuman hiji, Bu. Ibu mah tong loba muluk-muluk cuman taat teh ka caroge. Nya. Turut teh ka caroge punten. Ibu tong nyeuseuh. Tong nyuci piring. Tong masak. Tong sasapu entong dasar kewajiban ibu ulah eta teh ngawartosan abi mah. Ulah, da eta mah kewajiban ibu. Tong lap kaca ulah antep kaca mah. Ngan di mana caroge urang miwarang kedah tuh tah cuman turut tungku cek bapak teh mah wasuh piring berarti kudu kumaha mohon da ibu punten wasuh piring masana kewajiban ibu nurut ka caroge urang mah ngantos teh nurut ka caroge sana sami mawon benten Bu benten sami mawon benten ya ngalaksanakeun kewajiban jeung anu galib benten punten ibu punten upami ibu ayeuna ngawasuh wadah semata-mata karena kebiasaan punten moal kenging ganjaran ngawasuh wadahna ngertos teh tapi lamun ana ngawasuh wadahna Gusti abdi mah dipiwarang ku Allah taat ka caroge jigana caroge teh walaupun teu nyarios oge da hoyongeun meureun wadah teh dicucian niat karena Allah sejak turmut ka caroge nyeusehan nyuci wadahna teh jadi ibadah beda jeung nu tadi nyeusehanana punten hana capek teu gaduh ganjaran Bu ieu muhasabah ieu teh supados urang jadi henteu gaplah henteu non henteu sia-sia gitu da kewajiban urang mah cuma nu gitu tah
Aya hak, aya kewajiban. Ari hak mah moal nanaon, ari kewajiban mah doraka. Upami urang teu nurut ka caroge ibu dosa. Nya. Kumaha lamun bentrok hak jeung kewajiban bisik ieu ya punten. Tadi urang gaduh hak dipasihan nafkah ku caroge. Biasana nafkah berbentuk uang gitu nya. Urang dinapahi ku caroge berbentuk uang dipasihan artos. Ya, kewajiban orang turut ka caroge bisik ieu ya punten ya, ieu hasil ngaos ya. Ibu kewajiban ibu teh naon? Taat ka caroge. Hak ibu dipasihan artos gitu nya ku caroge. Misalkan ieu ya, ibu teu acan dipasihan artos ku caroge. Ngamek teu? Sieun teu lamun teu dipasihan artos ku caroge. Nah hasieun da moal doraka bu. Moal doraka. Upami caroge ibu tah bapa teu masihan artos doraka. Upami ibu mah teu dipasihan teu doraka. Upami bapa teu masihan kudu tegenah pasti terus. Upami bapak misalkan bapak ieu teu masihan artos ka istrina dengan nafkahi berarti doraka bu. Tapi upami ibu mah teu dipasihan teu doraka tenang we. Ya. Mata ayeuna mah punten lamun caroge urang teu acan masihan artos ngamek moal. Moal da moal dorakanya tenang we. Tenang we. Nah, udah ulang-ulang. Ada ulang-ulang. Da moal doraka pun teh tau upami bapak ieu teu masihan nafkah, teu masihan artos dosa. Sieun pa dosa? Sieun. Ibu mah upami teu masihan artos teu dosa. Teu dosa ibu mah. Teu dipasihan artos mah. Caroge ibu nu dosa mah ibu mah teu dosa. Tah ge ngamek mah dosa. Jadi ibu mah dosa teh lain teu dipasihan artos nah ngamek mah nu dosa mah. Maka ibu sieun ku dosa? Entong ngamek atuh. Cempe we gitu. Nah, misalkan kieu ibu aya hak dipasihan artos ku caroge. Nya. Tenang ya, Bu. Tong ngamek bisi dosa. Tenang we. Datang teh caroge urang miwarang mah pangdamelkeun kopi. Mah pangdamelkeun kopi punten ibu. Kinten-kinten ibu utamakan kewajiban atau kita mencari hak. Utamakan kewajiban berarti lamun ibu teh can dipasihan artos, teras bapak ibu atau napi caroge ibu miwarang ngadamel kopi nu kedah diturut naon heula. Ngadamel kopi heula. Ya. Apa cenah can dipasihan artos? Apa aya sesa kamari aya kene? Aku mah itu. Tah iya awona ibu teh, punten. Awsa tidak can dipasihan artos, abi ngadamel kopi. Apa aya nu kamari sesa? Punten ieu mah nyarioskeun hukum. Ibu mah teh can dipasihan artos teu dosa. Lamun ibu teu nurut ayeuna ngadamelkeun kopi ka caroge dosa. Mending dosa, mending teu dosa. Mending dosa manya mending dosa. Mending teu dosa berarti upami teu dosa mah kumaha? Damel heula kopi keuna pada dipasihan artos teu mah tenang we. Gitu. Tah ieu mah kan kewajiban hukum. Ya. Damelkeun kopi ai kurunjung herang. Mah da nyuhun teh kopi, Pak. Abi teh gaduh kopi. Oh, bapak teh acan masihan artos. Tuh, geuningan. Masihan ayeuna mah artos bapak janten ganjaran, ibu ge janten ganjaran. Itu nya eta. Ayo urang mah biasana punten lebih mengutamakan hak kita daripada melaksanakan kewajiban, ya. Itu rata-rata itu teh. Pameget ge sami, bubuhanna mah istri hungkul gitu. Tapi ke pami ngaos jeung pameget mah sami, pamegetna ge di cariosa. Kamu pamegetna pinter kodek cek Sunda mah. Leres teh Bu? Caroge ibu pinter kodek teh? Terang pinter kodek?
bisa sorangan gitu. Ka istri kudu kitu ai manehna teu leres teh. Sami jeung abdi ge kitu. Sami teh gitu. Ya. Eta disebutna teh munakahah, Bu. Tata cara di rumah tangga teh jadi ibadah sadayana ge. Jadi ibadah itu. Tah bedituna nyata aya jinayat hukum-hukum ketatanegaraan, hukum-hukum di masyarakat eta teh jinayat diatur sadayana kupikir nya. Mata konsulan deui kita tugas sebagai manusia sebagai makhluk yaitu beribadah. Kumaha tuh ibadah teh? Tadi teh ada ibadah teh lain kudu di masjid wae, di bumi ge ibadah, di jalan ibadah, di pasar ibadah. Punten dina riungan urang ieu ibadah kedah janten ibadah itu. Dan tetap fokus tujuan kita utama di alam dunia itu yaitu beribadah. Siap gitu, siap? Siap anjing mah ngobrolna jadi ibadah? Siap amengna jadi ibadah? Siap di bumi jadi ibadah? Pangageng-agengna Bu. Gampil saresna mah istri mah. Istri mah hayong ka surga teh gampil. Teu kedah perang, teu kedah naon istri mah tenang we. Cing sae we di bumi. Cing saya we kacaroge atau sebagai jaga we orat urang nya, jaga harta caroge urang, jaga kehormatan urang, sakitu ge bakal ka surga ibu. Insya jalankeun kewajiban ya. Fokus urang mah ibadah ka Gusti Allah. Ngan tadi teh ibadah teh aya mahdoh aya goer mahdoh. Ibadah mahdohna sapertos salat ngaos naon ieu mahdoh. Goer mahdohna di bumi, di padamelan, di pasar, di mana goer mahdoh eta sing janten ibadah sadaya ge. Ku cara kumaha? Ku cara nganggo ilmu. Ya. Ngan moal janten ganjaran eta ibadah kecuali aya kaikhlasan. Ya. Ai kaikhlasan timbulna tina hiji niat. Innamal a'malu bin niat. Sadayana amal teh tergantung niat kita. Janten ibu dongkapna ka masjid sing sae niatna. Ibu di pasar sing sae niatna. Ibu di bumi sing sae niatna. Tah niat eta bakal ngajantenkeun nah ieu janten akhirat, nah janten dunya. Entah punten ibu, dina kitab Ta'limul Muta'alim diterangkan ada amalan yang berbentuk akhirat tapi jadi dunia. Sebaliknya ada amalan yang berbentuknya dunia tapi jadi akhirat. Karena apa? Karena yang membedakan itu niat. Misalkan kieu ya punten. Di wiridan pun tanya misalnya di wiridan di masjid itu. Wah. Tapi di nama-nama teh hayang bunghar. Subhanallah ya Allah ya Allah ya Allah bunghar. Ya, seperti gitu. Teh punten Bu, dalam ta'limut ta'lim kitab tersebut menerangkan itu rupanya seperti akhirat padahal jadi dunia. Ya. Naon margina da niatna tuh. Salat duha. Ibu pami salat duha hayang naon? Salat duha hayang mobil, salat duha hayang motor, salat duha hayang HP. Ya. Batur meuli kulkas salat duha. Tan hubunganna. Dah punten salat duhana teh punten Bu, ciga akhirat padahal jadi dunia. Di akhiratna biheung kacana eta teh. Itu kumaha niat eta ge. Nya. Beda ada tapi kieu sawalerna misalkan punten. Abdi mah bade ka pasar bade naon ka pasar dina hate ya Allah bismillahi tawakkaltu Allah dipiwarang ku Allah milali rezeki anu halal angkat ka pasar siga dunya padahal jadi akhirat tuh gitu ku saena naon saena niat mata kade niat ibunya tadi niat bade ka dia bade kana naon niat ka pangaosan bade naon cenah talabul ilmi niatna niat karena naon karena ajakan ente karena biasa sasihan. Dah, kin atuh kumaha cenah Ustaz jang ngarahkeunana tah niat tersebut supados janten kaikhlasan. Kin ikhlas teh aya 3 bunya. Ikhlas teh aya 3. Hiji ikhlas dunya, 2 ikhlas wusta, 3 ikhlas ulya. Ikhlas dunia masih kata tadi salat duha hayang beunghar tah ikhlas dusna eta teh
nya wiridan hayang jadi pejabat nya urang ayana naon misalkan sholawatan upama nusuk sholawatan atau napi istighosahan supaya maju usaha eta mah ikhlas dunya. Ta minimal ibu punten minimal taekeun ikhlas nate ikhlas kana ikhlas wusto. Ikhlas wusto mah milari ridho Allah. Nah, iya yang minimalnya. Jadi orang angkat ka pangaosan teh seja milari karidoan Allah Subhanahu wa taala. Ya, bilih nu tadi mah gara-gara geus biasa tangke mah kitunya. Ya Allah abi bade angkat ka pangaosan, bade aya bade teu aya abi mah milari karidoanne gitu. Semata-mata mencari ridho Allah. Rek aya temen dek teu aya wios bade angkat we gitu. Halo. Ya. Eta minimal eta. Eta aya kaikhlasan. Ibadahna teh jadi surga. Insyaallah. Mudah-mudahan punya, mudah-mudahan ieu kajian walaupun cuman sepintas-sepintas jadi wangsulan di kana muhasabah diri, urang teh tujuan teh sebagai makhluk Allah, tugas kita di alam dunia ibadah. Nah, supados paham dina cara ibadah sok seueur keneh da ieu teh maksudna dibahas teh. Jadi marukana ibadah teh di masjid wae kitu maksud. Marukana dalam sangkaannya ibadah itu harus di masjid, ibadah itu pengajian bukan. Ibadah itu dalam segi aspek kehidupan semuanya harus jadi ibadah. Sesuai dengan tugas kita sebagai manusia yaitu ibadah kepada Allah. Jadi di rumahnya harus ibadah, di pasar harus ibadah, di jalan juga harus ibadah, apalagi di masjid memang tempatnya untuk beribadah. Mudah-mudahan sadayana sing janten istri-istri anu solehah. Ya. Istri solehah teh naon cenah Bu? Dan di Cikaresma istri solehah teh beki jajan. Amin. Amin. Di Cikaresma istri solehah teh nu namina ditu aya istri namina iis solehah beki jajan. Apa madak naros abi iis solehah teh naon da ditu nabi ga aya namina iis solehah. Nya jalmina teh jajan, da ka bada Melanda teh madak ditu mah solehah teh jajan beki. Nya istri solehah adunya'u mataun wa khairu mataiha al mar'atu dunia itu perhiasan, sebaik-baik perhiasan adalah istri solehah yang menggembirakan suami ketika dipandang, yang membahagiakan suami ketika datang ke rumah eta istri solehah. Genah ditinggal nanti Bu ku caroge teh. Ya, ibu besok petah caroge di bumi atau angkat-angkat wae caroge urang. Angkat-angkatan wae tapi betah di bumi teh. Tahu pamit caroge angkat-angkatan wae belum berarti punten belum tentu caroge ibu sibuk bener-bener sibuk biheungting teu bertahan di bumi na. Nya atuh teh sadayana jadi bapak aya we geuninganna istrina solehah mah aya we tuh. Betah di bumi na atuh da dek naon we di jalan abi mah geus gaduh 100.000 cukup dek balik ka bumi di bumi we gaduh cocokan teuh marukana kumaha. Dan belum tentu ibu, belum tentu sesibuk yang ibu kira suami ibu di luar teh kumaha sok. Beung teh ulin di ditu nama. Kusabab naon teh betah di bumi na teh. Nya ningali urang, aduh, ka pangaosan, ka ondangan gareulis itu teh. Di bumi mah ni Allah. Itu beung teh kitu cara ge ibu teh. Da belum tentu sibuk nu ibu kira ada acara ke abi mah sibuk mungkin ka saminggon sakali uhina beung teh amang di Cikares di dinya jeung abdi beung teh kitu. Tah harusnya harus itulah urang teh tujuan urang sebagai istri solehah teh kudu kumaha gitu nya supados naon punten salah sawiosna punten eta mah halayak dunyana utamina nu namina istri solehah teh mendukung agama pada suami kita. Mendukung agama punten berarti eta mah suami ibuna kudu ustad sanes mendukung agama teh sanes kitu ulah dugikeun ka caroga ibu cul salat ulah dugikeun ka caroga ibu teu saum ulah dugikeun ka caroga ibu teu daek ka masjid-masjid acan tah eta teh teu ngadukung kana agama caroga teh Bu. Janten salah sawiosna nu janten kategori istri solehah teh mendukung mengarahkan suami kita supaya bagus.
agamanya. Saroge teh sing getol salatna, saroge teh sing getol ngaosna, sing getol ka masjidna, tah eta teh cing cirining urang teh istri salehah. Ya. Getol saroge urang. Rada cangcaya nyuruhnya. Rada cangcaya itu. Ya alhamdulillah insyaallah caroge ibu mah balalageur sadayana. Ya, da ibu nage salehah. Insyaallah mudah-mudahannya riungan orang sing janten wasilah turunnya rahmat dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita yang berkumpul istri-istrinya semoga menjadi wasilah suami kita soleh, anak-anak kita soleh dan soleh. Amin ya rabbal alamin. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan pada kesempatan ini dalam kajian pertemuan sekarang ini. Mohon maaf ada segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mangga. Mangga ibu-ibu yang mau bertanya, silakan mangga Bu. Waalaikumsalam. Kami ngadi di kami kewajiban istri akan memberi 2 anak suami istri. Assalamualaikum. Sekalian satu lagi mangga yang mau bertanya. Bunda dia yang nanya ya Pak Ustaz. Boleh, silakan. Tadi tentang nafkah. Ketika kita dalam pernikahan tidak menutup kemungkinan kalau istri itu mempunyai atau misalnya mempunyai rezeki yang lebih dibandingkan suami. Kemudian ada juga yang merasa memang untuk hak-hak yang dia seorang istri itu dapatkan itu bisa dipenuhi oleh sendiri. Bukan berarti misalnya suaminya tidak berusaha, tapi memang mungkin Allah merezekikan istri tersebut mendapatkan rezeki yang lebih. Nah itu seperti apa misalnya adabnya istri tersebut kepada suami, kemudian bukan adab sikap mungkin ya, karena kadang-kadang yang udah lihat kalau istri itu suka jadi sombong gitu ya. Nah itu seperti apa? Pertarusan pertama Bu Isti Mangahang. Niat tempatna niat teh di mana? Kita aya niat di lisan teh aya. Ini lisan mah nyarios teman sanes niat. Ya. Jadi niat itu tempatnya dalam hati, dalam qalbu. Ya. At-talafadu sunatun. Adapun mengucapkan adalah sunnah. Tuh. Itu pun tergantung niat kita apa. Ya, seperti gini. Misalkan kita mau sholat, maaf ya, ada perbedaan yang pakai usoli dan tidak pakai usoli. Gak apa-apa. Mau pakai usoli silakan, gak pakai usoli juga silakan. Yang harus ada itu niat. Niat itu di dalam hati. Ya, dalam hati. Jantan ibu Is khususnya jin niat mah dina manah urang gitu. Madak anu kana niat mah teu tiasa nebak ieu niatna sebagai naon leres teh. Nah ieu sae nah awon. Tapi niat nu sae bakal ngahasilkeun anu sae. Niat nu awon bakal ngahasilkeun anu awon gitu. Jadi tetap niat mah dina manah. Anapun ieu mah ke sunah. Misalkan kieu ya punten ya.
apakah diucapkeun nana peryogi kanggo kamaslahatan tiasa bae sapertos kieu Pak Ustad abdi teh insyaallah niat mah tos dikapungkur hoyong ngalaksanakeun ibadah ka tanah suci nya tapi kinten-kintena saena sasih naon tah sanes berarti urang naon teu kenging ngucapkeun sanes dan niat mah tos aya dina mana tah ieu teh kanggo memperkuat teu sawios-wios. Jadi ucapan lisan memperkuat niat kita sunnah gitu. Jadi sanes sombong eta mah kanggo memperkuat niat kita. Ya, siga salat diucapkeun kanggo memperkuat teu sawios-wios, ngan kanggo ngaganggu mah teu kenging. Kanggo memperkuat tungkul teu sawios-wios. Siga urang niat bade ka pasar. Ya, nyarios ka murang kali. De antosanya mamah bade ka pasar heula. Naon gunana eta cariosan padahal niat mah teu kedah. Ah cukuran teh niat mah dina hate geus belenyeng leres teh. Leres teh. Atuh naon mangpaatna lisan? Punten hiji kanggo wawartos. Ya, bisi aya naon-naon di jalan penterangan si mamah teh bade ka pasar. Teh eta keuntunganna teh. Jadi naon margina at-talafadu sunnah ngucapkeunana sunnah kanggo memperkuat jeung kanggo naon sosial di luarna. Lamun ayeuna punten ibu da geus niat urang mah ka pasar teu kudu bebeja ka batur balenyang ka itu tempo teh misalkan tos 2 dinten teh can uih-uih ka mana cenah nya teu terangan aya kitu mah nyarios bade ka pasar doh leres teh. Jadi itu. Jadi niat teh tempatna mah dina manah anapun lisanna eta mah cuman sunnah eta ge kanggo memperkuat aya teh memperkuat mah teu kedah diucapkeun teu kedah nya teu kedah diucapkeun. Misalkan kieu teu kedah diucapkeun teh. Ibu, abi mah pada paka pengaosan tapi abi mah milali ridho Allah teu kedah eta mah. Nya, acekapa dina manah Gusti, ya Allah abi bade ngangkat ka pangaosan sejam milari karidhoan pangeran tos saya kitu. Nya. Eta mah kan awon disebatkeun ge nya. Gitu. Terus kedua, pertarusan kedua, apakah kewajiban mendidik anak itu atau kewajiban suami atau kewajiban istri? Pokok utama kewajiban bukan hanya anak, bahkan istrinya juga tadi dikatakan dibahas bahwa kewajiban mendidik itu seorang suami. Tuh pokoknya mah. Janten caroga ibu nu wajib ngadidik ibu, caroga ibu nu wajib ngadidik murang kali ibu. Ayo urang sebagai naon? Tah urang teh sebagai puntennya urang mah beramal. Hiji gaduh hak dididik ku caroge urang, tapi urang kudu beramal, gaduh ilmu teh misalkan ajarkeun ka budak urang dah gitu. Jadi ibu mah gaduh amal, ngadidik murang kali teh Bu. Ngan cuman punten dina tata cara ngadidik murang kali punten Bu. Da bedanya kewajiban mah tetep aya di caroge. Ibu punten upami ngadidik murang kali. Janten upami ieu mah saujratna. Upami aya masalah punten seueurkeun sanggakeun ka caroge. Tata carana. Misalkan kieu, Pak, si Dede teh bangor, nihara resep pisan atuh kumaha, sareskeun ka caroge. Nya, ulah punten Ibu, sok kieu. Mangkana caroge urang aya. Sia teh anak saha? Itu caroge urang ningali. Sia teh anak saha beregong teh caroge urang teh nyerieun Bu. Terus ka sa bapak sok. Yang murang kali nagara cara lain ku batur ieu mah ku indungna. Nya dihareupeun punten dipayun jiga nu ngahajapan urang mah. Padahal urang amek can dipasihan artos murang-maring ka budak. Sia teh anak saha? Ngamek ka budak payunan caroge urang. Awas Bu, ibu mah terang nyeri hati tah Bu. Nyeri hati tah Bu. Sakit hati itu teh. Ya, suami kita di hadapan suami kita, misalkan kita memarahi anak kita. Awas. Da teh enakeun teh teh. Ya, kumaha tuh istri yang baik punten. Pak, si Dede teh bangor nihara resep pisan kumaha gitu. Sok atuh mah ieu we wartosanna eta mah enakeun ka caroge. Kitu Bu. Jadi tetap kewajiban aya di caroge, tapi ibu teh membantu eta mah, membantu mendidik anak kan cuman memang punten ibu teh kudu janten istilahna mah janten madrasah pertama jangan anak orang. Punten.
kudu nama budak teh punten nu ngajarkeun Iqra mah sakedahna ulah waka ku bu ustadah ku ibu heula nya ibu heula bakal nerapta bu nya ajarkeun Iqra teh ku ibu ulah waka ku batur teh kedahna mah jadi madrasah pertama ibu teh naon jangayeun saroge urang bisi saroge urang macan uih asar teh nya bet ku ibu pagahan heula tah itu lebih baik jadi ibu mah gaduh ganjaran ibu kewajiban sekali teh nya wah kesimpulan anak kewajiban mendidik mah tetap di suami, tapi ibu beramal membantu suami dalam mendidik anak. Ngan cuman tadi teh kedah aya tata cara sopan santun nya. Kumaha carana lebih menghargai saroge urang. Tadi teh menghargai Pak eta teh. Pak dede teh kieu eta teh menghargai eta teh. Si saroge teh asa dihargaan. Asa dihargaan daripada dicarekeun hareupeun salaki mah tadi. Nya. Da urang mah kan benten bu, ai puntennya istri mah sejeuna kan emosi. Ai pamegat mah kan IQ, istri mah emosi. Dina naon teh ku emosional, ku hate gitu maksudnya. Ku perasaan. Nya, ai pamegat mah kan kadang-kadang jempe ge. Cicing ge. Ku cicing teh cicing cara kieu. Sare. Itu. Tapi kan bari ngotak gitu maksudnya teh gitu. Punten ibu. Tak ari ibu mah kan ku emosional. Dina hate saudak-sautik hayang nyarios bener kan. Nares teh. Nah benten teh ningali bapa mah cicing serius. Tak aya pertanyaan di bapa teh aya centeng kan. Padahal ada hayang nanyakeun mah. Kan tempe ada da berenang moal jauh beda lah jawabanna gitu batak jempe we gitu. Nah, tak gitu Bu, janten lebih dihargai teh. Ngan cuman tetep kewajiban mah aya di saroge. Tapi orang jangan handle eta kewajiban saroge, orang menang ganjaran. Insya sok didik murakan. Nya. Kewajiban teh murakan. Termasuk tim mimiti ayeuna urang tingawitan pun tanya kewajiban saroge teh Pak, kewajiban saroge kaya teh tim mimiti bro lahir teh Pak. Eta teh tim mimiti bro lahiran anak eta tos jadi kewajiban saroge teh dina sagala rupina teh. Nya. Kudu bener ngeset teh matak aya nu disebut teh naon teh suami siaga nih kan sok aya suami siaga eta padahal diatur eta dina Quran dina hadis ge kedah kitu memang istri suami teh gitu nya de satu niat mah tetap dina mana ngan cuman apabila diperlukan untuk mengutarakan bisa berbentuk sunnah. Dua, kewajiban tetap ada di suami, tapi apabila ibu punya kemampuan dan dengan tata cara yang benar, tetap ibu juga bisa beribadah untuk mendidik seorang anak. Ya. Tilu pertarosan teh memang kewajiban aya di caroge seperti tadi ya. Sami ieu ge dia. Eta ge sami ngadidik ge sami ya. Kewajiban ngenapkahi teh aya di caroge. Dalam kehidupan memang beda-beda. Nasib kita tetap beda-beda. Tetapi tetap hukumnya harus sama. Tetap yang wajib itu semiskin apa suami, setidak mampu apa suami, tetap kita harus menekatkan bahwa yang wajib ngenapkahi itu suami. Dah, pan ibu aya naon teh? Aya hak, punten. Ai kewajiban mah kudu, ai hak mah teu nanaon, leres teh. Matak tadi dibahas sigan heureuy kan? Nya, sigan heureuy tadinya upami ibu teu dipasian artos ku caroge tong ngamek da ibu mah teu doraka, leres teh. Tanyamung ieu pertarosan. Leres teh. Ayeuna geuningan aya nu sebalikna justru istri nu lebih daripada suami tiasa wae. Nyamung dinu tadi. Janten tetap kewajiban ada di suami. Misalkan kieu ye malah mah contoh hiji caroge punya penghasilan, kita punya penghasilan. Caroge penghasilanana lebih banyak daripada kita. Kita sebaliknya, kita penghasilan lebih banyak daripada suami. Ada yang bahkan suami tidak punya penghasilan, istrinya punya penghasilan. Nah, ya jadi dilema. Tetap kewajiban aya di suami. Kumaha atuh carana? Da punten Bu. Upami carana di mana aya kewajiban berarti orang kudu ngalaksanakeun. Di mana teu bisa ngalaksanakeun dosa. Tah kumaha carana sangkan teu dosa? Nah ieu ye. Ya.
sangkan dosa. Hiji cik punten upami urang hayang bebas tina dosa, urang kudah kumaha? Pan teu tiasa ieu teh, mantep cara miskin teu tiasa ngajalankeun kawajiban.